Wilujeng wengi, wilujeng sumping, ke masyarakat Desa Saguling, khususnya Ciamis, Jawa Barat, Indonesia. Selamat datang. Aing ngomong bahasa Indonesia, kagok gitu ngomong. Wilujeng sumping, alhamdulillah, singkuring, banten, tanda tangan tamu, nyeta, Kang Deddy. Anu katelah Haji Uki. Wijeng sumping tak Bapak Aing teh ieu teh. Urang jauh-jauh tingali hayang di dieu cenah aya pantang indah sekali. Si Ami Saguling tatangkalana alhamdulillah subur tak. Kuaran geus. Atuh ka sadayana karombongan. Anu sami-sami. Kehola. Kumaha terakhir tang di bawah aing sama. Kepala tamu, apa ngayagan ya, alhamdulillah, lebih di mana sih? Di Purwakarta, alhamdulillah, di mana? Di mana jalan ke ayah, Subang ayah, alhamdulillah dongkap, hadir, badai ngahibur saha, ngahibur masyarakat Desa Edan. Nah Desa Edan, soho Desa Saguling. Anu satrasna
Alhamdulillah yo, yo teh para kepala desa anu beungeutna kararaset tapi teu payu ieu sia teh. Payu keneh aing kaelehkeun. Rijang Sumping, yo Jawa Barat. Tuluy Bekasi Barat, Bandung Barat, daratan padieu. Rek nonton Kang Dedi sareng Bu Edan. Rijang Sumping, Bapak kepala desa aing mah teu gelo. Nyebut gelo ka aing. Aing gelo sateh, ngomongna jika nu gelo. Tapi ngabangun nama edan, karunyana edan ka masyarakat eta. Aing ngomongna jika nu gelo aing. Aya ku gelo di Purwakarta anu ngaranna Cik saha? Saha Cik? Saha? Ta. Empo. Dele. Tapi awak kawani ku bisa geureta ieu. Awak kawani sia. Kang Balung, Balung, jangan diabring-abring ku bodaknya. Balung Edan, Balung Edan, Rijang Sumping. Oh, Balung gelo ke jengnu Edan ke 11-12. Rijang Sumping Kang, mudah-mudahan mimpin masyarakat mana sing sukses kemana. Oh, saya salah mengandalkan. Kadia amik kadelon bu, bu gelo jengnu Edan ta. Aing teh sieun ku tato ieu. Aing mah sieun sate ku hapur taur pindah. Toh, ieu di tengah. Di tengah. Tah. Geus, geus kadu inteng deuleuteun. Geus, namung anjing. Yo, aing bunga kana tangan keneh samuntar mah eta sakitu nya. Wirjeung Suping geus. Mun aing kudu kitu kieu geus, aing geus biasa ieu. Namun dinu hajat, dinu pangawasan aing lila, ieu mah singkat. Ah, Wirjeung Sumping kasadayana ka rombongan panginten Pak Haji alhamdulillah. Pak Kadis. Mana? Aduh. Pak Kadis, Wirjeung Sumping sangke beak ku aing dipentas ya. Dipentas ku aing beak. Aya ketua praksi Gerindra. Ah, si Gerindra mana? Aya. Oh, aya. Oh. Keun. Beak dipentas ku aing. Haji Udin wae janggina ka aing geus mek aing dibejakeun sia. Oh, ek mere sapi 20 tong sang hayang sapi da sasakuring. Ya jang da sasakuring wae prak nu bodo luar mah. Domba 20. Sapi 20. Tah. Bolek bolek desa cenah rek dibangun ngan di tengah mah kulu kubu patung kuhu cenah. Heeh, daek. Aing kamari geus janggita jeung Bupati Ciamis. Jadi besok teh Salasa ek berangkat saminggu jeung warga di dieu. Eta sia ni kalah ka diukirnya goblok teh. Aduh, dia bisa nyeuku teh. Mantung. Dulu awak bisa jadi mun kidu anjing jeung aing silat teh yo. Oh, jeung aing silat. Aing silat hayu. Ngalongeng hayu. Aing panco di dengan apa karek. Datang sok wasita tuh Judin. Aing di dieu sok aing bebekeun talaga yeuh. Anjing tato nah lusega. Anjing tato alus geus gede tai. Yo. Mun percayanya. Yo. Ye, ye deh itu tato tuh. Iya minta. Yo. Yo, empo. Tanya hoan gua. Hatur nuhun. Hatur nuhun mudah-mudahan Kang Haji disukseskeun. Anjeunna gaduh cita-cita anu mulia. Gaduh cita-cita anu mulia. Bakal ngamajuk masyarakat, bakal ngamajukan masyarakat Indonesia. Jawa Barat. Ciamis. Saguling. Bakal. Kelai Indonesia presidenna saha? Presidenna hareup. Mudah-mudahan we Prabowo. Wah, tarik ngomongna. Mudah-mudahan we presidenna Prabowo. Dukung Prabowo. Kang Deddy mah ka era. Turunna mobil ge jeung aing kalah aing mah era. Aing mah leumpang manehna ka gunung sampah. Aing ka peuhan ka era anta. Aing ge dibiasakeun. Begitu turun dina mobil di mana we gunung sampah. Jaga kebersihan. Era tuh Kang Deddy mah tuh. Turun tina Alfa Marge. Aduh. Aing. Aing tina turun tina Indomarge. Turun tina Alfa Marge.
geus eta we. Bengay ngomong salah mah penting praktek na alus. Daripada ngomong alus tapi teu bisa eta. Mending ngomong salah tapi bukti aya. Tah eta pikeun contoh. Jadi biasakeun kebersihannya. Hatur nuhun. Tah sambutan sim kuring mah kitu ngacapruk tapi ka harti beunak kasih teh. Geus ulah hareup teuing. Bulan. Mata ka dieu geucageuh. Mun gering mah moal ka dieu. Sok volume sona taekeun coba. Hirup nya pae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Paraun anu kasuhun meninggalih nu dipamrih ajrih kapihatur ka hiyang rumuhun. Hiyang murbeng alam nu ngawasa ieu jagat, jagat gede jagat leutik, alam karasa alam karampa, alam bihari alam kiwari jeung alam poe isuk. Dina peuting ieu urang sami-sami tepung lawung pamprok jonghok patepang rarai. Sareng urang desa sa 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 dengekeun sia kuwu saguling sakali dengekeun naon cenah sa ari kalimat sate kalimat jamak anu manungga sakali deui sabab kadieunakeun urang teu pati tenget ari kalimat sate barang loba nu ngahiji urang Sunda aya kanggo di pan ahli sastra. Urang Sunda sakali teh urang Sunda gaduh hiji pemahaman teologi. Kunaon Dedi Mulia di ngomongki? Sabab aing ngomong di galuh. Meh naon meh urang nengetkeun? Nengetkeun naon? Nengetkeun kasakabeh nu di alam dunya yen urang Sunda geus boga ajen teologi ketauhidan memeh ajaran naon we datang ka tempat ieu. Ari kalimat sate kalimat tunga hijikeun. Naon nu dihijikeun? Rupa-rupa nu diciptakeun dihijikeun. Dihijikeunna kunaon? Ku rasa. Kunaon kurasa mantake kalimatna kalimat saguling naon artina geus ngahiji nu rupa-rupa warna geus ngahiji nu rupa-rupa carita nu ngahiji nu rupa-rupa cara jadi hiji dihijikeun kunaon kurasa ku cinta saguling kamanunggalan lamun geus saguling eueuh nu diaku eueuh ku nu jago eueuh ku nu hebat kabeh ge kagungan Gusti nu kagunganna hirup ukur sasampeuran awak ukur sasampayan sariring-riring dumadi sarengkak saparipola sadaya kersaning Allah kuring abrok jeung nu edan ge ku Allah diabrokkeunna. Kunaon kuhu saguling dilandih edan sabab poe ieu jelema ngaku bener kabeh kulantaran ngaku bener kabeh teu pernah ngarasa salah kulantaran teu pernah ngarasa salah unggal poe jelema parebut bener kulantaran unggal poe parebut bener ningang di anggota DPR parebut bener honor gede eningan di rakyat perebut bener naon nu kabagianna silih kadek silih basok silih cekek pasea teu ireun-ireun tatangga jeung tatangga papalingpang kunaon disebut ku edan lamun nu edan mah sagala pantes
nyandung pantes da edan. Benar teh? Benar teh? Eta ku edan jadi grebeg ku hansip jadi rana ngaranna di ku edan. Brand eta teh eta ngamak bari mulak cangkeng dewan ka mana? Dewan ka mana? Tingali Haji Udin dari dinieu ka aing ari sia. Sajauh-jauh dapil lain cek aing. Saha nu ngagerakeun ku edan nyebut Haji Udin? Saha? Saha? Ayo sebutkan anu ngagerakeun ku edan nyebut Haji Udin saha? Kunaon nyebut Haji Udin? Kulantaran sarua edan. Bener teh? Nu edan amprok jeung nu edan alus teh. Jadi bener. Asa edan, asa ge edan. Edan saha jeung aing? Edan sia. Ti heula saha sia jeung aing edanna? Ti heula sia. Kitu. Nah, edan, lamun geus edan, engke diedankeun. Jalanna urang edankeun aralus. Rakyat teh kan aing kakarek ngadenge aya ku mawa pasien ka rumah sakit teu gableg kanggo BPJS. BPJS batur dipake ngan aya di tempat ieu nu kuas kitu kalakuan ku. Bener teh? Eta kuwe secara administratif salah, salah. Edan kuwe teh edan, ngan eta teh bener. Keun bae sia teh daripada kartu BPJS ieu teu dipake urang nanger, mending pake sia teh kudu gering. Tapi kan berlaku di dieu. Sabab naon kepala rumah sakit teh sieunna da kudu edan. Bener teh? Bener. Jung aing bareng na mobil Alfamart. Dan sia Alfamart. Na mobil Alfamart ditelepon ku pagawai rumah sakit, bapak itu pasiennya harus dikembalikan. Kunaon? Sabab BPJS na teh dibayarna 14 poe karek berlaku. Sabab teu boga BPJS dipangnyeukeun anyar. Cekuwuna teh tong dipulangkeun sia. Rakyat aing eta teh bising modar di imah. Aing wirang mun si eta modar di imah teu diubaran. Jebak anu mayarna saha? Kumasia we. Aing ngadengekeun di mobil aing seuri, nah siga kalakuan aing eta teh. Naon sababna? Heh, dengekeun siapa mimpin? Lamun anjeun boga rakyat gering di rumah sakit, dipulangkeun di rumah sakit, maot di jalan, sia umroh tiap tahun, sia haji unggal mangsa, salat tiap waktu, Allah can tentu narima sabab tahu jawab anjeun ka rakyat anjeun. Dengekeun sia. Pamimpin rakyatna maot kulantaran teu diubaran di rumah sakit. Hei, sia di hisab sia mungkin di alam kubur na ditanya beuleuh ku sia rakyat sia mau ditanya umroh na sia ditanya rakyat sia gering kunaon diantep teh di kamaut na teh di ubaran nyebutkeunna teh eueuh duit na cenah eueuh nomenklatur anggaranna sia nyandung teu make nomenklatur bener teh kan alasan pejabat teh eta di mana-mana lamun nulungan rakyat nyebutkeun eueuh nomenklatur ari hajat gede teu make nomenklatur SPG dipasukeun teu make nomenklatur sia bisa jeung diri sia kudu jeung rakyat teu bisa ari sia tah nu eta nu kieu turutan kabeh ku sia bangkrut BPJS sia aing karek mangi ku sia mangaku di pelebah AWG teh ditutup-tutup aing mah ka AWG tumpakan we pak Bisa dibere duit tara. Ya, cenah dibere cenah ku aing cenah 100. Siapa pernah teh nganter-nganter pasien tapi dibogohan anakna? Pernah cenah, Pak. Oh, anjing, tumpakan tuh. Itu dibogohan unggul, bonceng teh motor butut cenah. Kan luar biasa. Di balik ku edan aya sah, aya pamajikanana nu narima. Aya pamajikanana lain-lain guru ieu geus TBC sia Duit dibere tara ditumpakan sering. Bener tuh pagawai negeri jaga gengsi lah nggak ngabuka cerai sih ya. Untung iya kasih ke aing oh seri seri yang serikan KB tapi di balik itu di antara kaum perempuan ada harapan siapa yang akan jadi istriku kelak anjing aing atuh hati-hati aku kemah aing atuh mung aing mah mung diseleksi ku kuwe dan aing nyaos standarna
ku edan mah ukuran awena ukur hiji aya napasan jeung aya liangan. Kunaon nyaritakeun kieu? Balik deui. Kalimat sa teh kalimat anu nungalkeun antara hukum bihari, kiwari jeung poe isuk. Alam materi jeung alam spiritual teu dipisahkeun. Manunggal. Kalimatna sa. Urang Sunda mapan. Sareundeuk, saigel, sabobot.